Hiji Korinta pasal hiji. Tisimkuring Paulus anu jadi rasul Isa Almasih ku kersaning Allah jeung Tisostenes dulur urang kahatur jamaah Allah di Korinta nu kapilih jadi umat percaya disucikeun ku karana Isa Almasih katut sakabeh umat di mana-mana anu sami muntang kajenengan Isa Almasih Gusti jungjunan urang. Nya Gusti jungjunan maranehna ongkoh. Mugi-mugi aranjen dipaparin rahmat jeung katengtreman ti Allah rama urang, jeung ti Isa Gusti jungjunan urang tea. Simkuring tekendat muji syukur ka Allah, dumeh dina kamanunggalan jeung Isa Almasih teh aranjen geus nampak sih kurniana. Nya kulantaran ngesto kamantena, aranjen dikersakeun sakitu jembarna. Percek ka ucap jeung rebo ku kanyaho anu luyu jeung kanyataan piwuruk Almasih anu geus diyakinkeun ka aranjeun nepi ka aranjeun pinuh kusih kurnia sajeroning nunggu-nunggu sumpingna Gusti jungjunan urang Isa Almasih. Iman aranjeun dipengkuhkeun supaya engke ana Gusti jungjunan urang sumping, dulur-dulur teu aya cawadeunana. Eta teh nandakeun yen Allah anu geus ngersakeun aranjeun satunggal jeung putrana, nyaeta Isa Almasih, Gusti jungjunan urang, Maha Satia. Saterusna, dulur-dulur, simkuring aya pamenta. Demi pajenengan Gusti junjunan urang Isa Almasih, muga aranjen tetap sauyunan ulah pakia-kia, sing tetap satunggal dina pikir jeng pangrasa. Ieu pamenta, lantaran simkuring menang beja tikula warga Kloe, magar aranjen keur pagetreng. Cek nu saurang, kuring mah golongan Paulus, cek saurang deui, kuring mah golongan Apolos, kuring mah golongan Kepas, kuring mah golongan Almasih. Na Almasih teh bisa dibagi-bagi? Na Paulus kitu anu nalangan aranjeun nepi ka digantung teh? Na demi ngaran Paulus kitu aranjeun dibaptis teh? Nganuhunkeun ka Pangeran, simkuring teu kungsi ngabaptis aranjeun iwal ti Krispus jeung Gayus. Asapi manaeun aya nu rek ngaku dibaptis demi ngaran simkuring? Aya deui anu dibaptis ku simkuring teh? Nyaeta Stefanus sakula warga. Salian ti eta mah saingat simkuring teu aya deui. Simkuring diutus ku Almasih teh lain pikeun ngabaptis, tapi pikeun ngawawarkeun Injil. Sanajan kitu, lain ku pipinteranan sorangan ngarang carita. Bisi matak cambal kana kakawasaan salib Almasih. Sabab piwuruk hal salib teh arip pikeun jelma-jelma anu losna kana picilakaeun mah siga mahiwal. Sabalikna pikeun urang mah anu geus disalametkeun eta teh tayalian ti kakawasaan Allah. Sabab ceuk kitab anu luhung pangartina ku kami baris dimusnahkeun, anu pinter kapinteranana baris dileungitkeun. Cik mana ahli pikirna, ahli kitabna, jeung ahli sawalana ieu dunya teh. Lain geus dinyatakeun ku Allah, yen ilmu kapinteran ieu dunya teh bodo. Kusabab dunya katut ilmu kapinteranana tetep teu bisa nyaho ka Allah nu maha luhung. Lajeng Allah kumanten ngersakeun maparin kasalametan ka umatna anu percaya. Ku jalan pangwawaran Injil anu dianggap mahiwal teh. Urang Yahudi marenta tanda, urang Yunani nyalukcruk elmu. Ari kusim kuring disodoran wawaran hal Almasih disalib. Tangtu, pikeun urang Yahudi mah, eta teh jadi bahan tatajongan. Ari pikeun urang Yunani, eta teh kabodoan. Tapi, pikeun anung geus percaya mah, boh urang Yahudi, boh urang Yunani, Almasih teh tegesing kakawasaan Allah
jeung kaluhungan Allah. Sabodo-bodoning pangeran leuwih luhung batan manusia. Sahengker-hengkerna pangeran leuwih bedas batan manusia. Ingat dulur-dulur, kumaha kaayaan aranjeun waktu mimiti disaur. Geuning nu meunang panyaur teh lain anu pinter cek jelema, lain anu gede pangaruhna jeung lain menakna. Sabalikna anu cek dunya bodo ku Allah dianggo ngera-ngera anu palinter. Anu hengker dianggo ngera-ngera anu bardas. Anu cek dunya hina jeung laib, eta anu ku Allah dipilih teh. Malah anu sama sakali teu aya pangajina oge, ku Allah mah dipilih pikeun ngalindih anu luhur harkat. Eta maksudna sangkan ulah aya anu adigung di payuneun Allah. Dulur-dulur oge, bisana manunggal jeung Almasih teh lantaran kurnia mantena. Almasih ku Allah didamel hikmah pikeun urang. Nyaku anjeuna urang diangkeun bener, disucikeun sarta ditebus. Ieu sapagodos jeung nu diserat dina kitab. Upama rek agul kudu agul dina kamanunggalan jeung Gusti. Hiji Korinta pasal 2. Simkuring basa datang nerangkeun maksad Allah ka dulur-dulur, henteu nganggit-nganggit basa jeung teu make nu luhur-luhur. Da maksudna oge lain rek ngayakeun panalungtikan, estu ngan sejak ngenalkeun Isa Almasih anu pupus digantung dina salib. Sajroning kitu, ayana diaranjeun ge simkuring teh nya hengker, nya asa gempeur, nya ngarasa sieun. Basa jeung carana simkuring ngawawarkeun ge jauh ti mata kapincut, tapi nya kitu, da simkuring mah ngan sumerah kana pituduh jeung kakawasaan Ruh Allah bae. Nuku simkuring dipalar mah nya eta supaya dulur-dulur percaya teh ulah ku karana kapinteran manusia, tapi ku karana kakawasaan Allah. Tapi kakalangan luhur mah nuku simkuring diwawarkeun teh memang ilmu kapinteran, ngan lain kapinteran asal ti ieu dunya atawa ti para pamimpin dunya anu bakal dimusnahkeun tea. Tapi anu diwawarkeun ku simkuring mah ilmu hikmah Allah anu gaib jeung rahasia, anu kumantena disayagikeun ti samemeh alam dunya dijadikeun, nyaeta bikeun kamulyaan urang. Para pamimpin mah teu nyarahoeun kana ieu hal teh. Mun nya nyarahoeun ge, tangtu moal nepi kanyalipkeun rajaning kamulyaan. Tapi ku kitab oge geus diserat, anu can kungsi katenjo ku panon, can kungsi kadenge ku ceuli, can kagerentes ku ati, kabeh ku Allah geus disayagikeun pikeun jalma anu ajrih asih kamantena. Eta rahasia Allah, ka urang mah geus ditembrakeun ku Ruh Allah. Sabab pikeun Ruh mah teu aya hal anu buni sanajan ayana dina manah Allah. Saha pijalmaeunana anu terang kana eusi hate? Iwal ti roh jelemana anu ngancik dina dirina. Kana eusi manah Allah oge moal aya nu terang, iwal ti Ruh Allah kumanten. Ari Ruh anu katampa ku urang teh lain asal ti dunya ieu, tapi asal ti Allah nyalira, nepi ka urang ngarasa nya-nya kana sih kurniana anu sakitu murah asihna. Perkara ieu ku simkuring dicaturkeunana lain ku akal pikiran sorangan, tapi nurutkeun pituduh Ruh Allah. Sabab anu dicaritakeun ku simkuring teh hal-hal rohani pikeun anu geus mareunang ruh. Jalma-jalma duniawi mah teu milu nampak hal-hal anu asalna ti Ruh Allah, sabab najan narima ge teu guna sarta moal kapaham lantaran teu asup kana akalna. Sabab ari anu asal ti Ruh mah ditimbang-timbangna oge kudu kalawan pituduh ruh. Jalma anu hirup dina karohanian mah neuleuman saniskara.
sabalikna dirina sorangan mah moal katileuman ku batur. Sabab saha anu bisa neuleuman manah pangeran nepi ka bisa mere nasehat ka mantenna? Tapi ari urang mah geus kaserepan panggalih Almasih. Hiji Korinta pasal 3. Basa keur mimiti ka aranjeun, sim kuring teh can bisa cumarita kawas ka jalma-jalma anu geus hirup dina karohanian, tapi kawas ka jalma-jalma umumna bae. Da aranjeun harita mah di Almasih teh sasat orok keneh. Ibarat kudu dibere cisusu keneh lantaran can kuat. Najan kitu, ayeuna ge aranjeun teh tetela can kuatna. Aranjeun teh masih keneh bae jadi ahli duniawi. Sabab aranjeun teh masih katerap keneh ku pasirikan jeung pacekcokan. Lain masih keneh jadi ahli duniawi ari anu kitu? Make cekcok, aya nu ngaku golongan Paulus, aya nu ngaku golongan Apolos. Lain ahli duniawi ari kitu? Naon pangkatna Paulus teh? Naon pangkatna Apolos teh? Teu kurang teu leuwih ti kawula-kawula pangeran. Anu dipake lantaran sangkan aranjeun percaya, sarta masing-masing nurutkeun kumaha dikersakeunana. Sim kuring anu ngipuk, Apolos anu nyeboran, ari anu maparin hirup kurip nama Gusti Allah. Teu penting anu ngipuk jeung nyeboran mah, anu penting teh Allah anu ngajadikeunana. Anu ngipuk jeung nu nyebor taya bedana. Masing-masing meunang buruhan anu saimbang jeung pagaweanana. Sim kuring jeung anjeuna teh ku Allah dicandak nya eta pikeun barang damel babarengan. Ari aranjeun ibarat humana atawa wawangunan kagunganana. Kalayan rahmat kurnia Allah, sim kuring ibarat tukang wawangunan anu ahli geus masang hiji pademen pikeun di adegan kunu sejen. Anu ngadegkeun di dinya kudu nyaluyukeun adeganana jeung eta. Sababna moal aya anu bisa masang pademen sejen di dinya. Ari anu jadi pademenna teh nya eta Isa Almasih ku anjeun. Anu ngadegkeun di dinya naha rek tina bahan emas, perak, batu-batu permata, kai, erih, atawa jarami, kudu geus ngawang-wang ti memehna, yen pagaweanana sakali mangsa baris diuji, sabab baris aya seuneu dina poean pangeran anu nguji pagawean saban jalma. Lamun wawangunan beunangna tea tahan uji, baris karasa ganjaranana. Sabalikna, upama pagaweanana teu tahan ku seuneu, tangtu mubadir, tur nandang rugi. Najan dirina salamat, tapi tangtu ngali gincing, sasat geus milu kahuru. Nacan aruninga, yen aranjeun teh bait panglinggihan Allah, nya tempat naruh Allah. Sing saha anu ngaruksak panglinggihan Allah, tangtu ku Allah diruksak, sabab panglinggihanana teh suci. Aranjeun bait suci panglinggihanana teh. Poma, ulah katipuku diri, ulah asa aing pinter di dunya teh. Mending ngarumasakeun bodoh supaya nya jadi anu pinter. Sabab kapinteran manusia dipayuneun Allah mah bodoh balilu, ceuk kitab. Mantena ngelehkeun anu palinter ku kapinteran maranehna keneh. Dina bagian sejen kaserat, pangeran langkung uninga kana pangrekaning nu baroga elmu, kabeh ge percuma. Ku sabab eta ulah sok paunggul-unggul pamingpin. Da kabeh ge geus jadi milik aranjeun. Paulus, Apolos, Kepas, dunya ieu hirup jeung paeh, alam kiwari jeung jaga, kabeh geus jadi milik aranjeun. Tapi aranjeun ge milikna Almasih. Ari Almasih kagungan Allah. Hiji Korinta pasal 4. Sim kuring sabatur-batur mah anggap bae kawula-kawula Almasih anu keur dipercaya ngemban rahasia Allah. Ari nu dipercaya teh tangtu kudu beunang dipercaya. Sim kuring onaman diputus ku sasaha ge, boh ku aranjeun, boh ku pihak nu sejen, meh teu aya hartina. Sim kuring sorangan teu wenang nangtukeun. Da teu terang naon-naon, tur can tangtu sim kuring teh dibenerkeun. Anging pangeran wenang mutuskeunana.
Kusabab eta urang ulah rusuh-rusuh ngahukuman memeh Gusti junjunan urang sumping. Engke anjeuna anu bakal ngabuka hal-hal anu ayeuna masih keneh samar. Kusabab poek tea sarta ngaboker sagala pangreka hate manusia. Nya harita satiap jalma bakal nampak panghargaan anu satimpal ti Allah. Anu ditataan tadi ngeunaan simkuring jeung Apolos pikeun contoh ka aranjeun sangkan ulah liwat tinu geus kaserat dina kitab, sangkan ulah ngutamakeun nusa urang ngapeskeun anu sejena. Saha karah anu nganggap aranjeun sakitu pentingna teh? Jeung naon pangaboga aranjeun anu henteu katarima teh? Sabalikna, upama katarima, naha make adigung kawas kabeunang ikhtiar sorangan bae? Si horeng aranjeun teh geus sugih mukti. Henteu jeung simkuring ge teu burung jadi raja nya. Leuh, untung atuh mun nya mah jadi raja. Meureun simkuring sabatur-batur oge bisa milu jadi raja. Maklum simkuring mah ceuk pamikir, nya oge jadi rasul ari tempat mah ti Allah teh pangbocetna. Kawas anu geus dikeunaan hukum pati, tongtoneun dunya sarta lalajoaneun pada jelema jeung malaikat. Kumawula ka Almasih teh rasul-rasul mah anggur barodo, teu kawas aranjeun. Aya di Almasih teh jadi laluhung. Rasul-rasul mah jadi nu apes, aranjeun mah jaya. Rasul-rasul mah laib, aranjeun mah mulia harkat. Nepi ka kiwari pisan rasul-rasul mah nyalapar, nyakalantar, rudin, padangutiplak, jeung hirupna ge utrak-atrok. Keur sahuap sakopeunana kudu banting tulang heula. Ana aya anu nyarekan, nu nyarekanana kudu didoakeun. Mun diteungteuinganan teu meunang ngalawan. Ka anu ngagogoreng kudu angger sareh bae, maklum. Nepi ka kiwari ge rasul-rasul mah dijieun runtah anu ngabalaan jagat. Ieu dituliskeun ka aranjeun soteh, simkuring mah lain rek nyindiran, tapi rek mepelingan. Tina geus asa ka anak sorangan. Sabab najan aranjeun boga guru sarebu anu nungtun ngadidik iman ka Almasih, ari nu jadi bapa mah teu loba. Simkuring teh dina kamanunggalan jeung Almasih lir bapa aranjeun lantaran Injil anu diwawarkeun ka aranjeun. Kusabab eta cik ieu bapa aranjeun teh jadikeun tuladan. Nya patali jeung ieu numatak simkuring ngajurungkeun Timotius. Timotius teh jalma anu sumujud ka Gusti kanya ah simkuring jeung ka anak. Ku simkuring dititah ngingetan aranjeun ngeunaan jalan-jalaning iman ka Almasih. Nya sakumaha anu ku simkuring biasa diwurukeun di mana-mana di saban jamaah. Simkuring terang yen di aranjeun aya sawatara jalma anu jadi garumede. Panyangkana simkuring moal wani ka dinya-dinya deui. Puguh simkuring arek buru-buru ka dinya manawi diparengkeun mah ku Allah. Engke moal teu kanyahoan eta kasombongan maranehna teh. Naha aya kakuatanana? Sabab gadegna karajaan Allah mah lain ku gede omong, tapi ku pangawasana. Kumaha ayeuna kahayang aranjeun? Hayang dibawakeun pecut atawa dibawakeun hate anu pinuh ku kanyaah? Hiji Korinta pasal 5. Rame beja yen diaranjeun aya lampah anu pohara aibna. Cacakan di bangsa anu teu nyekel agama ge, kalakuan nu sakitu aibna mah can kapanggih. Ngawin pamajikan bapa, ari heug aranjeun tibatan ngahruk kalah kadangah, lain dicempal jelemana ti jamaah. Sanajan raga badag simkuring teu jonghok, ari lelembutan mah nyaksian eta kajadian. Tur moal beda ti umpama jonghok. Jelema anu nyeun kalakuan nu sakitu aibna teh ayeuna ku simkuring ditibanan hukuman. Kalayan asmana Gusti jungjunan urang Isa Almasih, aranjeun kudu karumpul sarta dibarengan ku roh simkuring. Kalayan ngemban kawasa Isa Gusti jungjunan urang, urang serenkeun eta jelema teh ka iblis keun sina ruksak jasmaniahna
supaya rohna bisa salamet dina waktu sumpingna Gusti jungjunan urang. Goreng pisan aranjeun kalah ka garu medek kitu teh. Kapan aya paribasa ragi sasiki saadonan hasim kabeh. Piceun ragi anu heubeul teh paya aranjeun jadi adonan anyar. Ongkoh aranjeun teh lir adonan tanpa ragi. Tur domba pasca ge nya eta almasi geus dikurbankeun pikeun aranjeun. Jadi hayu urang ngarayakeun pasca tanpa ragi heubeul nya eta sumber kadorakaan jeung kagorengan tea. Tapi ngarayakeunana teh kudu ku roti anu tanpa ragi, tegasna jiwa anu bersih anu dieusi ku kayaktian. Dina surat anu tiheula, simkuring geus ngingetan sangkan aranjeun ulah sagulung sagalang jeung nu rarucah. Eta lain hartina aranjeun ulah wawuh jeung umumna jalma-jalma nu karitu, atawa jeung tukang-tukang tipu, atawa jeung nu hararawek, jeung sarakah, atawa jeung anu nyarembah ka brahala. Ari nepi ka kudu kitu mah atuh urangna ulah cicing di ieu dunya. Nu dimaksud ku simkuring mah ulah dibawa sagulung sagalang teh nyaeta jelema-jelema anu ngaku saiman ari hirupna rucah, nipu, nyembah brahala, mitenah, mabok jeung curang. Jeung jelema nu karitu mah sakalieun dahar barengge ulah. Keur naon simkuring make kudu ngahukuman jelema-jelema anu diluareun jamaah? Da aranjeun oge ngan nguruskeun anggota jamaah bae lain. Ari ngahukuman anu dilaluar mah ngan Allah anu wenang. Singkirkeun anggota jamaah anu garoreng kalakuanana teh. 1 Korintah pasal 6. Upama aya hiji dulur anu bentrok jeung baturna, nawanieun menta tulung ka anu teu baroga bebeneran supaya perkarana dibereskeun. Nah lain kudu menta tulung ka papada umat Allah. Naha aranjeun teu terang yen umat Allah teh baris kahakiman dunya? Lamun aranjeun boga hak mutus perkara sadunya, lain boga oge kakawasaan mutus perkara leuleutikan? Naha henteu terang yen urang baris ngahukuman para malaikat? Atuh sumawona kana perkara-perkara anu sapopoe. Kusabab eta, naha urusan-urusan kitu-kitu bae make dipasrahkeun kanu teu aya patalina jeung jamaah? Ieu hal kapaksa diomongkeun supaya aranjeun era. Naha di antara aranjeun teu aya anu sanggup mutus perkara dulur pada dulur? Na pantes dulur jeung dulur nyiar kaadilan ka pihak anu teu boga iman? Ku ayana peperkaraan papada dulur bae ge sidik yen aranjeun teh gagal. Naon sababna aranjeun eueuh nu daek wayahna meunang ka teu adilan? Kalah ka teu adil jeung ngarugikeun dulur sorangan. Naha henteu terang yen anu teu adil teh teu aya bagianana dina kerajaan Allah? Poma ulah sasar nu ngaranyet, nu nyembah brahala, nu jinah, nu sapatemon jeung pada lalaki, nu maling, nu kumed, pamabokan, nu mitenah jeung tukang tipu, moal meunang asup ka kerajaan Allah. Kalakuan-kalakuan nu teu balener saperti kitu teh bareto aya di aranjeun. Syukur ayeuna mah aranjeun geus bersih dikumbah, disucikeun sarta geus diangkeun bener ku karana jenengan Isa Almasih Gusti jungjunan urang jeung kuruh Allah Pangeran urang. Naon oge pikeun simkuring mah wenang, tapi tangtu teu kabeh mangpaat. Papadaning sagala wenang ge simkuring mah embung nepi ka nyandu. Kadaharan teh pikeun beuteung, beuteung pikeun kadaharan, tapi duanana ku Allah bakal dileungitkeun. Ari badan teh lain pikeun dipake lacur, tapi sanggakeuneun ka Gusti sarta Gusti pikeun badan. Allah nu geus ngagugahkeun Gusti jungjunan urang tina pupusna, oge baris ngahudangkeun badan urang ku pangawasana. Naha teu terang yen badan aranjeun teh anggahota salira Almasih? Nasim kuring kudu nyokot eta anggahota salira Almasih sina jadi jelema pelacuran? Teu wararan tun teuing. Nah teu terang yen sapatemon jeung awewe pelacuran teh hartina nunggalkeun badan jeung manehna?
kapan cekitab oge dua nana bakal jadi sadaging. Sabalikna, sing saha anu nunggalkeun diri ka Almasih tangtu saroh jeung anjeuna. Baidkeun lacur teh, dosa-dosa sejena anu dipilampah ku manusa, kabeh dosa kanu sejen. Tapi ari lacur mah, dosa ka badan sorangan. Nah teu terang, yen badan aranjeun teh jadi panglinggihan ruh Allah, ruh paparin ti Allah, anu ngancik di diri aranjeun, nah teu rarumasa yen aranjeun teh lain milik aranjeun sorangan. Aranjeun teh geus meunang nebus, geus dilunasan, ku sabab eta badan teh kudu dipake pikeun kamulyaan Allah. Hiji Korinta pasal 7. Ayeuna ngeunaan soal anu dina surat aranjeun, memang alus lalaki anu teu kawin teh, tapi ku sabab gede mamalana, gampang ngaleok kana rucah ka awewe, leuwih hade kawin. Lalaki boga pamajikan masing-masing, awewe boga salaki masing-masing. Salaki kudu nyumponan kawajiban kanu jadi pamajikan, pamajikan kitu keneh kanu jadi salaki. Awewe taya hak kana dirina sabab geus jadi hak salakina. Lalaki oge taya hak kana dirina sabab geus jadi hak pamajikanana. Dina urusan mondok, ulah papencil-pencil, kajaba sawaktu-waktu, lamun arek tapakur, kitu ge, upama geus satuju ti dua nana. Geus anggeus tapakur nama, rejeng deui bae, supaya ulah benang kagoda ku setan. Simkuring lain ngadukeun, ngan kitu pihadeunana, memang alus nama, kabeh singkawas simkuring tekawin, tapi dalah dikumaha, da jelemak mah pribadina beda-beda ti Allah. Aya nu tahan, aya nu henteu. Anu teu kawin, kitu deui randa-randa alusna mah tetep lelengohan cara simkuring. Tapi bisi teu kuat mah leuwih hade kawin. Sabab tinibang marudah pikir mah mending keneh kawin. Kanu geus narikah, parentah ti Gusti lain ti simkuring kieu. Pamajikan teu meunang ninggalkeun salaki. Dina geus ninggalkeunana papacuan ulah rek boga deui. Atawa alus nama balik deui. Kitu deui salaki henteu meunang nyerahkeun pamajikan. Kanu lian-liana papatah simkuring lain ti Gusti kieu. Upama aya anggota jamaah lalaki anu geus boga pamajikan, tapi pamajikanana teh can saiman, ari awewena daekeun di bawah hirup babarengan mah ulah diserahkeun. Kitu keneh jeung anggota jamaah anu dikawin ku lalaki anu henteu saiman. Ari lalakina daekeun hirup babarengan mah ulah menta diserahkeun. Sabab najan salakina teu saiman oge kabawa ku pamajikanana jadi umat Allah. Kitu keneh sabalikna. Upama teu kitu, anak-anakna baris jadi barudak tuna agama, padahal anak teh paparinti Allah. Tapi lamun pihak nu teu saiman tea ngajak pepegatan, turutkeun bae. Dina hal anu kitu, lalakina atawa awewena anu ti pihak jamaah teu katalian naon-naon, ngan ari pangersa Allah mah hirup teh kudu rukun. Naha nya geus katoong yen pamajikan nu geus iman teh moal bisa nyalametkeun salakina? Kitu deui salaki nu geus iman, naha nya nangtukeun moal bisa nyalametkeun ka pamajikanana? Kusabab eta, aranjeun kudu tumarima kana kaayaan diri masing-masing, sakumaha dikersakeun ku pangeran tadina. Nyaeta waktu mimiti disaur kumantena, hal ieu kusimkuring dimistikeun ka sakabeh jamaah. Jadi, upama waktu disaur, aranjeun teh geus dina kaayaan disunat, aranjeun henteu kudu kaduhung. Sabalikna, anu keur disaurna dina kaayaan teu disunat, entong hayang disunat. Disunat jeung teu disunat teu jadi soal, sabab anu penting mah ngestokkeun pangersa Allah. Jadi, sing anteng dina kaayaan waktu aranjeun disaur ku Allah. Naha keur waktu disaur teh urang keur jadi nu kumawula? Teu nanaon. Kajaba lamun aya kasempetan pikeun merdika, pek bae pake kasempetan teh. Sabab anu disaur waktu keur jadi nu kumawula, saenyana eta teh dimerdikakeun ku Gusti jungjunan urang. Sabalikna anu merdika keur waktu disaur, eta saenyana sangkan ngawula ka Almasih. Aranjeun teh ku Gusti geus dibeli lunas. Jadi,
ulah kakungkung deui kupada manusia, sing anteng di payunan Allah, dina kaayaan saperti keur waktu di saur. Pikeun anu canarikah, simkuring acan menang katang tuanana ti Gusti, jadi kalayan rahmat Allah, simkuring sejak nepikeun pamanggih pribadi. Dina kaayaan darurat kawas kiwari, lalagasan teh alus. Kumaha ari geus boga pamajikan, ulah pepegatan. Kumaha ari anu lelengohan keneh, ulah neangan pipa majikanen, tapi najan rekawin ge teu salah. Kitu deui parawan, teu salah upama kawin. Ngantang tu, ari anu rumah tangga mah repot, nyaeta loba uruseun. Ari simkuring mah, ngan mang karunyakeun bae. Kieu maksud simkuring? Jaman teh geus cuet kahareup, kusabab waktuna geus samporet. Anu baroga pamajikan ulah siga boga. Anu cerik ulah kaciri cerik, anu gumbira ulah kaciri gumbira. Anu barang beli tong jiga tas barang beli. Cindekna, sakur anu aya urusanana jeung kapentingan duniawiah, sing kawas anu teu aya patalina naon-naon. Lantaran dunya urang anu kiwari teh engke mah eueuh. Tegesna, arajen teh ulah boga kariridu. Kapan ari nulagas mah bisa lugina ngesto ngabakti malar kamanah ku Gusti. Ari nugeus rumah tangga mah tangtu teu ari balas ngurus kapentingan rumah tangga tea malar dipake ku pamajikan. Perhatianana kabagi-bagi. Awewe anu teu kawin kitu deui parawan bisa laluasa ngalampahkeun pagawean pikeun Gusti nya ngabaktikeun jiwa ragana ka anjeunna. Ari boga salaki mah tangtu teu kaur lantaran repot ku urusan rumah tangga, malar kapake ku salakina. Hal eta ditetek soteh, keur paedah aranjeun keneh. Simkuring mah lain rek ngahalang-halang, malah simkuring mah rek nuduhkeun kumaha kuduna jeung hadena. Malar aranjeun bisa anteng museurkeun pikiran ka Gusti. Tapi bisi aya jajaka anu ngarasa, yen ku jalan kitu, neng teinganan kamojang kakasihna tur manih nage hayang buru-buru kawin deui. Nyak laksanakeun bae ari kudu mah. Pruk bae rek kawin mah dalain dosa. Sabalikna, lamun tekadna gilig tur taya nu maksa, estu geus karepna pribadi megatkeun mojang kakasihna lantaran rek lalagasan, eta hade pisan. Tegesna pisan mah kieu. Mun tulus kawinna ka eta mojang kakasihna, eta hade. Tapi leuwih hade deui lamun kawina teu tulus. Sapanjang salaki hirup keneh, pamajikan teh katalian ku salaki. Upama salakina maot, manehna bisa bebas kawin deui kasaha bae sukaeunana, asal kanu saiman deui. Ngan manehna baris leuwih bagja upama tetep teu kawin deui. Kitu ceuk pangrasa simkuring. Anu ceuk rarasaan mah simkuring teh disarengan kuruh Allah. Hiji Korinta, pasal 8. Ayeuna soal sasajen pikeun berhala. Kana hal eta, urang geus taya nu bireuk deui. Ceuk aranjeun tea mah, urang mah sarerea ge geus nyaho. Tapi eta kanyaho aranjeun teh nungtun kana takabur. Teu cara kanyaahan tea nu matak mangpaat. Jalma anu boga rasa nyaho kana sagala teh, saenyana mah nyahona teh can sampurna. Sabalikna, jalma anu nyaah ka Allah mah, tangtu kumantena diangken. Soal ngadahar sasajen pikeun brahala, urang terang. Yen brahala teh, di dunya sama sakali lain naon-naon. Jeung teu aya deui Allah sejen, salian ti anu maha tunggal tea. Sanajan aya deui oge anu ngaranna Allah, boh di langit, boh di bumi, da loba pisan Allah anu disembah jeung dipigusti teh. Ari pikeun urang mah, Allah teh ngan anu maha tunggal tea. Nyaeta anu jumeneng rama, anu jadi asal saniskara, tempat sumerahna hirup urang. Nu jadi Gusti junjunan oge ngan hiji, nyaeta Isa Almasih,
nu jadi marganing jadina saniskara jeung marganing urang hirup. Tapi teu kabeh jalma nu boga eta kanyaho teh. Da nepi ka ayeuna atuh aya keneh anu yakin yen bangsa dewa teh aya ana milu dahar sasajen budi rasana nyebutkeun yen eta sasajen teh memang nya pikeun dewa. Kulantaran budi rasana lemah kitu atuh jadikeun aku kokotor. Padahal kadaharan mah teu matak jadi leuwih ngaraketkeun ka Allah. Teu didahar moal matak rugi, didahar moal matak untung. Ngan omat najan aranjeun nyaho yen ngadahar ge taya matakna, tapi kahade ulah matak jaheut hate batur anu lemah imana. Sabab lamun aranjeun anu geus nyaho kana hal eta, katenjo milu dahar dina upacara di tempat pamujaan, tangtu pikeun anu imana lemah mah asa dihatean kana milu ngadahar sasajen pikeun dewa tea. Dina kituna, eta kanyaho aranjeun teh sasat nyelakakeun dulur sorangan anu hengker imana, nya dulur maneh tea, anu keur manehna oge almasih geus pupus teh. Kukituna, kalakuan aranjeun ngaraheutan hate batur nepi ka batur jadi dosa teh sarua jeung nyeun dosa ka almasih. Nu matak simkuring mah mun nyaho aya kadaharan atawa daging anu matak ngaraheutan hate atawa matak nyeun dosa ka batur saumur hirup moal ngadahar nu kitu. Hiji Korinta pasal 8. Nak teu bebas kitu ari simkuring? Nak lain rasul? Nak can kungsi jonghok jeung Isa, gusti jungjunan urang? Nak aranjeun anut ka gusti jungjunan urang teh lain ku simkuring? Kajen cek nulian simkuring teh lain rasul, ari pikeun aranjeun mah nya rasul. Cirina, kapan bukti aranjeun geus aranut ka gusti jungjunan urang? Kajelema-jelema anu sok maido, ieu jawaban simkuring. Nah simkuring teh kudu ulah dahar ulah nginum? Nak teu meunang simkuring luluntaan di baturan ku wanita saiman nu geus rimbitan? Kawas rasul-rasul sejen jeung dulur-dulur saiman sejena kitu deui kepas? Nak ngan simkuring jeung Barnabas bae anu kudu hese cape heula nyiar kipayah? Ari nu jadi tentara, nak kudu neangan sorangan keur gajihna? Ari nu melak anggur, nak teu meunang ngasaan buahna? Atawa nu ngingus sapi, nak teu ngicip-ngicip cisusuna? Ieu catur lain samata-mata pikiran simkuring cek toret oge kitu. Cek hukum Musa, sapi keur dipake ngirik ulah diborong songan. Cik eta nu disebut sapi didinya, nu dimaksud teh memang sapi atawa jelma? Tangtu nu dimaksud teh jelma anu digawe, anu ngawuluku atawa anu ngirik. Tangtu boga maksud sangkan bisa ngasaan hasil pagaweanana. Simkuring jeung Barnabas geus melakeun bibit rohani di aranjeun. Upama simkuring menang buruhan sakumaha ilaharna, na eta teh luar biasa. Munu sejen aya hak menta ka aranjeun, hak simkuring mah komo leuwih ti batur. Papa daning kitu, eta hak teh kusim kuring teu dipake. Tibatan kitu mah, kajen teuing sangsara bae, da bisi matak ngahalang-halang kana pangwawaran Injil. Na aranjeun teu terang, yen anu digarawe di bait suci, hirupna teh dicukupan tidinya. Kitu deui purah ngatur kurban dina mesbah, kerda harinana lain sok munang tidinya. Pikeun anu ngawarkeun Injil oge kitu geus ditetepkeun ku Pangeran, hirupna kudu diwayuan tina pagaweanana ngawawarkeun Injil. Najan kitu, eta hak-hak simkuring teh hiji ge acan aya nu digunakeun. Ieu lain maksud nagih, tibatan kitu simkuring mah mending paeh bae.
sakiege simkuring mah sugema tur ieu kasugema anteh moal kapupus ku sahabai oge. Ngabawarkeun Injil teh pikeun simkuring mah lain keur agulkeuneun tapi geus kawajiban. Tada teuing asa cilakana lamun Injil nepi ka teu diwawarkeun ku simkuring. Upama ngabawarkeun teh karena niat sorangan eta hiji pahla keur simkuring. Sabalikna, upama lain ku karena niat sorangan, tandaning eta kawajiban teh ku Allah dipercayakeun ka simkuring. Naon ganjaranana? Ieu, kasugemaan lantaran bisa ngawawarkeun bari teu mandang buruhan. Jadi juru Injil bari teu kudu nagih hak anu geus sapantesna. Simkuring teh lain badega saha-saha, tapi geus gilig sejak kumawula kasaban jalma. Hayang bisa narik jalma masing loba ka Almasih. Ka urang Yahudi, simkuring rek jadi urang Yahudi, malar bisa nganutkeun urang Yahudi. Ka jalma-jalma anu ka bawah kutoret, simkuring rek jadi anu ka bawah kutoret. Malar bisa nganutkeun jalma anu ka bawah kueta. Sanajan simkuring mah henteu ka bawah kutoret. Ka bangsa anu teu ka bawah kutoret, simkuring rek jadi bangsa eta. Sanajan simkuring teh aya di bawah hukum Almasih, di bawah hukum Allah. Sangkan simkuring bisa nganutkeun bangsa anu teu ka bawah ku hukum Toret. Ka kaum lemah simkuring rek jadi kaum lemah. Malar bisa nganutkeun kaum lemah. Cindekna simkuring erek kabala kabale. Malar bisa nganutkeun maranehna sawareh-wareheun. Eta kabeh ku simkuring dilampahkeun demi Injil supaya simkuring oge bisa milu ngala buah-buahna. Na aranjeun teu terang yen sakumaha lobana ge anu milu balap, ari anu menang hadiah unggul mah ngan saurang. Kusabab eta, simkuring arek lumpat masing tarik ngetrukkeun tanaga, malar bisa ngahontal hadiah kaunggulan. Tiap-tiap anu milu balap, kudu rikat tur caringcing, malar bisa ngarebut tanda kaunggulan. Najan eta teh ukur barang nu keuna kuruksak, tapi anu keur diberi ku simkuring mah makuta anu abadi. Simkuring ibarat keur tandingan, mun balap lumpat moal dapon lumpat, mun ngadu peureup moal nepi ka nonjok angin. Simkuring geus ngalatih diri nya nepi ka paham, malar ulah gagal. Bisi Hanas ka batur nguarkeun Injil ari sorangan teu ditarima. Hiji Korinta pasal 10. Dulur-dulur, pek ngenteng kana lalakon karuhun. Karuhun di auban mega, mentas nyorang dasar laut berem. Kumusa sasat dibaptis ku mega jeng cilaut, terus diasuh. Dalaharna kadaharanu ajaib. Ngarinumna cai ajaib, anu bijil tina batu karang ajaib, anu nuturken perjalanan maranehna. Batu karang nu ajaib eta teh Almasih. Tapi sakitu diraksa, diriksa teh, karuhun mah anggur nyieun pijaheuteun manah Allah. Nepi ka loba anu nemahan pati di alas kekisik. Ieu kudu jadi conto pikeun urang. Malar ulah doraka kawas karuhun. Urang mah ulah nyembah ka brahala kawas karuhun. Ngeunaan karuhun teh cek kitab suci mah, gek eta bangsa Dariuk, ngariung bala kecerakan. Seg carengkat, marotah igel-igelan. Urang mah, ulah jinah kawas maranehna, temahna nepi ka 23.000 urang tariwas dina sapoe. Urang mah, ulah ngadoja ka pangeran kawas maranehna, balukarna nepi kamaranehna paraeh dipacok orai. Urang ulah kukulutus ka pangeran. Kawas sabagian maranehna, temahna nepi kamaranehna dibasmi ku malakal maot. Eta kabeh keur pieunteungeun. Dituliskeunana pikeun mepelingan urang anu ayeuna geus nincak jaman akhir. Kusabab eta, ati-ati, ulah rasa maneh kuat bisi ti gubrag.
cocoba ka aranjeun sakitu mah jamak da teu leuwih tibatur. Tur ku sabab Allah teh adil palamarta, moal ngantep aranjeun menang cocoba liwat ti misti. Jeung anak urang menang cocoba, salawasna mantena maparin pikeun jalan kaluarna supaya urang kuat nandanganana. Omat dulur-dulur, ulah rek nyarembah ka Brahala. Pek lalenyepan ieu omongan Simkuring. Da aranjeun teh jalma anu ngalarti. Kapan lumur berkah anu ku urang ditarima ku muji syukur teh? Nalain geus ngalantarankeun urang tunggal sagetih jeung getih Almasih. Na urang teh lain geus jadi sadaging jeung salira Almasih. Waktu urang ngabagi-bagi roti, kusabab roti anu dibagi-bagi teh ngan hiji. Urang oge, anu sakieu lobana teh kabeh geus jadi tunggal sabadan. Pek tengetan peta ibadah na urang Yahudi, anu ngadahar kurban anu disanggakeun ka Allah teh, naha lain nunggalkeun diri ka mantena? Tapi naon maksudna ieu omongan Simkuring teh? Naha Simkuring teh rek nerangkeun yen dewa-dewa katu sasajena aya hartina? Lain, maksud Simkuring mah rek nuduhkeun. Yen kurban urang kapir mah maksudna pikeun roh-roh jahat, lain kanggo Allah. Jadi, poma aranjeun mah ulah nunggalkeun diri ka roh-roh jahat. Da aranjeun teh moal bisa nginum tina lumur Gusti jungjunan urang ongkoh, tina lumur roh-roh jahat ongkoh. Moal bisa aranjeun ngariung pangjamu ti Gusti jungjunan urang ongkoh, ti roh-roh jahat ongkoh. Kajaba ari aranjeun rek mapanas ka Gusti mah. Nah, hakitu urang teh leuwih kuat tibatan anjeunna? Cek aranjeun kabeh ge unang. Bener. Tapi henteu kabeh aya gunana. Najan kabeh unang, tapi henteu kabeh aya tulungna. Kusabab eta, poma ulah hayang untung keur sorangan bae. Tapi aranjeun teh kudu inget oge ka batur. Sagala rupa daging anu dijual di pasar halal didahar. Teu kudu risi sieun teu akur jeung anu jadi kayakinan. Sabab bumi katut saeusina teh kagungan Allah. Mun aranjeun datang nyumponan ondangan ti jelema anu muja ka Brahala, naon bae susuguhna dahar. Ulah kahalangan ku panyaram sanubari. Tapi lamun cek pribumi, nu ieu mah kanggo kapamujaan. Kahade, ulah wani-wani ngadahar, urang kudu ngahargaan jeung demi kayakinan. Lain kayakinan aranjeun, tapi kayakinan batur. Bisa jadi, pamikir aranjeun teh, naha kayakinan sorangan make kudu kahalangan ku kayakinan batur. Naon salahna lamun didahar, dagis ditarimakeun ku muji syukur ka Allah? Kieu pijawabeun Simkuring. Dina sagala hal, dahar, nginum, atawa naon bae, ulah tinggal ti tujuan pikeun kamuliaan Allah. Omat, ulah nyeun picurigaeun jeung pinyerieun hate batur, boh ka urang Yahudi, boh ka urang Yunani. Kitu deui ka anggota jamaah Allah. Da Simkuring mah dina sagala hal oge, hayang nyenangkeun hate batur jeung teu hayang ngeunah sorangan. Kasarerea ge hayang mentingkeun, malak mandar. Ku jalan kitu teh, maranehna bisa kasalametkeun. Hiji Korinta, pasal 11. Pek tulad Simkuring teh, seperti Simkuring nulad ka Almasih. Nuhun pisan, aranjeun aringat ka Simkuring tur tigin kana aturan-aturan ti Simkuring. Ngan pamenta Simkuring mah, aranjeun mangkat terang. Almasih teh jadi sirah pikeun lalaki. Ari lalaki jadi sirah pikeun awewe, sarta Allah jadi mastaka Almasih. Ari ngadoa atawa medar dawuhan Allah, lalaki mah ulah make tiung, sabab eta teh ngahina kanu jadi sirah. Sabalikna, awewe ari ngadoa atawa medar dawuhan Allah kudu make tiung. Lamun henteu, eta awewe teh sarua jeung ngahina kanu jadi sirah, sabab sarua jeung awewe gundul. Tibatan awewe teu ditiung mah, mending gunting bae buukna. Jadi, awewe mah kudu ditiung. Da buuk tukung atawa gundul teh, di awewe mah hina. Lalaki teh gambaran Allah, nyumiratkeun kamuliaan Allah.
jadi lalaki mah ulah ditiung. Ari awewe gambaran anu nyumiratkeun kamuliaan lalaki. Sabab lain lalaki anu asal ti awewe, tapi awewe anu asal ti lalaki. Lalaki ge diciptakeun teh lain pikeun awewe, sabalikna awewe diciptakeun pikeun lalaki. Kusabab eta, kukarana malaikat-malaikat, awewe teh sirahna kudu ditiung, pikeun ciri kawanitaanana. Tapi papadaning kitu, dina kamanunggalan jeung Gusti mah, awewe gumantung ka lalaki, sarta lalaki gumantung ka awewe. Da puguh, awewe teh asal ti lalaki, lalaki ge kitu dijurukeun ku awewe, tapi sagala rupa oge ari asalna mah ti Allah. Rarasakeun bae ku aranjeun. Naha pantes awewe ngadoa ka Allah teu make tiung? Kudrat alam oge nembongkeun yen buuk panjang teh di lalaki mah hina. Sabalikna pikeun awewe mah buuk panjang teh tanda kamuliaan. Eta sababna awewe mah ku alam dibere anugrah buuk panjang. Nya pikeun tiung sirahna tea. Kanurek ngabantah kana ieu adat simkuring netelakeun. Bangsa urang mah kitu deui jamaah Allah. Teboga adat sejen salian ti eta. Dina soal sejena, nya eta caraning aranjeun sedekah jamaah kacida cawadeunana. Lantaran dina prakna reakeneh gorengna batan hadena. Simkuring menang beja, majar aranjeun ari sedekah jamaah teh sok aing-aingan, sagolongan-sagolongan. Simkuring rada percaya kana eta beja teh. Da aranjeun mah memang sok paselingsingan paham. Tur simkuring ge nyaho mana-manana anu bener. Anu kuduna rempug ngariung hajat ti Gusti jungjunan urang teh. Dina prakna mah lain-laina deui. Aranjeun pada paheula-heula murak sisihan bawana sorangan. Tungtungna anu lapar anger lapar, nu seubeuh nepi ka weureu kaseubeuhan. Na aranjeun teu bisa dahar di imah heula atawa arek ngahina ka jamaah Allah. Atawa ngahaja arek ngabibita batur anu taya kaboga, cik lebah mana pujieunana, sama sekali lain pujieun. Dah hajat anu asalna ti Gusti jungjunan urang mah, kapan diajarkeunana ge ku simkuring teh kieu. Dina peutingan anjeunna ditangkep, Isa Gusti jungjunan urang nyandak roti, tuluy muji syukur sarta rotina disemplekan. Tidinya anjeunna sasauran, ieu tampanan, dalahar. Ye teh badan kami, anu dikurbankeun pikeun kasalametan maraneh, lampahkeun ieu hal, pikeun panginget-nginget ka kami. Rengse eta, anjeunna nyandak lumur, bari saurna, ieu lumur tanda perjanjian anyar anu disahkeun ku getih kami, lampahkeun saterusna, satiap-tiap maraneh nginum kieu, kudu inget ka kami. Jadi, satiap-tiap aranjeun ngadahar roti, saperti kitu, jeung nginum tina eta lumur saperti kitu, aranjeun teh nganyatakeun pupusna Gusti jungjunan urang, nepi ka mangsa sumpingna deui. Kulantaran eta, saha-saha anu ngadahar roti saperti kitu, jeung nginum tina eta lumur saperti kitu, tapi anu ngalampahkeunana tanpa tata kasopanan, eta teh doraka, ngotoran salira jeung getih Gusti jungjunan urang. Kusabab eta, samemeh prak kariung dahar jeung nginum tina lumurna, kudu nguji heula diri. Sabab milu kana riungan tanpa pangakuan, yen anu disuguhkeun teh salira Gusti jungjunan urang, sasat geus ngaragerakeun hukuman ka dirina sorangan. Eta sababna, diaranjeun loba anu kurang sehat, garering, jeung loba anu maraot oge. Da upama masing-masing nguji diri heula mah, piraku nepi ka meunang hukuman. Tapi pangeran mah, papadani ngahukum oge ngadidik, sangkan engke, urang ulah kabaud kana hukuman anu baris tumiba ka ieu dunya. Kusabab eta, dulur-dulur, memeh prak ngariung hajat, anu ti Gusti teh, kudu silih tungguan. Bisisian lapar mah, dahar bae heula ti imah. Sangkan aranjeun milu kana riungan teh, ulah mata kahukum temahna. Soal-soal sejen mah, urang omongkeun engke bae ari simkuring datang. Hiji Korinta pasal 12. Ngeunaan anugrah-anugrah anu rohani, dulur-dulur, aranjeun kudu uninga kanyataanana. Tangtu aranjeun aringet keneh,
basa acan terang ka Allah aran jen teu ngarasa yen aran jen teh sumembah ka brahala anu ngabige. Kusabab eta, aran jen kusimkuring rek diyakinkeun ari jalma anu dituyun kuruh Allah mah pamohalan nyebutkeun Al-Masih jelema dilaknat. Sabalikna, jelema anu henteu dituyun kuruh Allah pamohalan nyebut Gusti Jungjunan ka Isa. Anugerah-anugerah rohani teh rupa-rupa, tapi ruh anu ngemaparinkeunana nama hiji. Rupa-rupa carani ngabakti, tapi panutan anu dibaktian mah hiji. Aya rupa-rupa dadamelan anu araheng, tapi kabeh nuku maha bae oge anu ngadamel nama Allah anu tunggal. Tiap jalma anu menang anugerah rohani, kudu ngagunakeun eta anugerah keur kapentingan umat. Sabab aya anu kuruh dipaparin anugerah catur wijaksana, aya anu kuruh dipaparin anugerah catur elmu. Kuruh eta keneh aya anu dipaparin anugerah iman, aya anu dipaparin anugerah bisa nyageurkeun, aya anu dipaparin anugerah bisa nyieun hal-hal anu luar biasa, aya anu dipaparin anugerah bisa nepikeun nubuat, aya anu dipaparin anugerah bisa ngabedakeun rupa-rupa roh, aya anu dipaparin anugerah bisa rupa-rupa basa ajaib, aya anu dipaparin anugerah bisa nafsirkeun basa-basa ajaib. Ta anugerah-anugerah kabeh oge paparin jeung padamelan ruh eta keneh. Nyaeta anu maparina ka tiap-tiap jalma masing-masing beda-beda, nurutkeun kumaha kersana. Sakumaha halna badan anu diwangun ku rupa-rupa babagian sarta babagian-babagian anu sakitu lobana teh, kabeh ngawujud hiji badan sakujur. Kaayaan urang jeung Al-Masih oge kawas kitu. Kukituna urang teh, boh urang Yahudi, boh urang Yunani, boh jalma kumawula, boh jalma merdika, kabeh geus jadi sabadan. Lantaran geus dibaptis jeung diinuman ku roh anu hiji tea. Sabab badan teh diwanguna lain ngan ku hiji anggota hungkul, tapi ku rupa-rupa anggota. Upama cek suku, kuring mah lain babagian badan, da lain leungeun. Naknya kitu, suku teu kaasup badan. Atawa upama cek ceuli, kuring mah lain babagian badan, da lain mata. Naknya kitu, ceuli teu kaasup badan. Cik, upama awak sakujur teh ngan panon bae hiji, naon ari parabot ngadenge? Atawa upama nu jadi awak sakujur teh ceuli bae hiji, nak naon ari parabot ngambe? Kapan anggahota anu rupa-rupa teh masing-masing ku Allah geus dipernahkeun dina badan, dina tempat anu samistina, sarta luyu jeung pangersana. Upama kabeh ngan jadi anggahota sahiji, namana ari awakna? Memang anggahotana mah loba, tapi badan mah ngan hiji. Kusabab eta, panon moal bisa ngomong ka cili, urang mah teu butuh maneh. Sirah moal bisa ngomong ka suku, urang mah teu butuh maneh. Malah babagian awak anu sigana teu sapira teh sok leuwih-leuwih dipikabutuhna. Kitu deui, babagian badan anu sigana teu pati kudu dipalire, tampolana kudu leuwih dipalire, sarta babagian anu goreng banguna kudu nya-nya diriksana. Ari babagian anu geus alus banguna mah teu mikabutuh perhatian urang. Badan urang teh geus kitu dipidamelna ku Allah. Babagian anu sigana teu penting kumantena dipaparin tugas anu penting. Nya supaya di jero badan ulah aing-aingan, tapi silih pentingkeun. Upama anggahota anu hiji nyeri, nu sejen-sejena oge ngarasa nyeri. Upama anu hiji di dama-dama, anu sejen-sejena oge milu ka dama-dama. Aranjeun teh kabeh salira Al-Masih, masing-masingna jadi anggahotana. Di jero jamaah, Allah teh netepkeun sawatara jalma, kahiji rasul-rasul, kadua nabi-nabi, katilu guru-guru. Saterusna aya oge anu dipaparin anugerah-anugerah, aya nu bisa ngayakeun mujizat-mujizat, aya nu bisa nyageurkeun, aya nu bisa kana babantu, aya anu bisa ngatur kahirupan jamaah, aya anu bisa basa ajaib. Nah kudu sarerea kitu jadi rasul, jadi nabi atawa jadi guru? Nah kudu sarerea kitu dikersakeun bisa ngayakeun mujizat? Nah kudu sarerea kitu dipaparin bisa nyageurkeun? Nah sarerea kitu kudu bisa basa ajaib atawa bisa nafsirkeun basa ajaib?
anu kudu diikhtiaran teh sangkan aranjeun menangkeun anugerah rohani anu pangutamana. Simkuring arek nuduhkeun jalana anu leuwih hade. Hiji Korinta pasal 13. Upamana, najan simkuring bisa sagala basa manusia atawa basa malaikat, ari teu boga kanyaah mah simkuring teu beda ti sora goong. Najan bisa awas kanu tacan katingal, telik kanu gaib-gaib, pinuh ku elmu panemu, boga iman nu sampurna nepi ka bisa mindahkeun gunung. Ari teu boga kanyaah mah taya hartina. Najan simkuring nyedekahkeun saayana pangaboga, malah najan nepi ka diduruk ngorbankeun maneh. Ari henteu boga kanyaah mah cuma. Perbawana kanyaah teh sabar, tetegaan, tesirikan, tetakabur, tegumede, taranyeun teu sopan, tara hayang ngeunah sorangan, tara panasan, tara nginget-nginget kagorengan batur, cuak kana kateuadilan, resep kana perkara nu bener, sadrah narimakeun sagala perkara, sarta dibarung ku iman, pangharepan, jeung kasabaran. Nubuat-nubuat aya beakna, basa ajaib aya waktuna teu dipika butuh deui. Elmu pangaweruh aya buntuna, tapi kanya ahmah hamo aya pangageusanana. Ari sababna elmu panemu urang teh henteu sampurna. Kitu keneh nubuat-nubuat. Anak anu sampurna geus datang, anu teu sampurna tangtu leungit. Keur simkuring budak keneh, ngomong jeung mikir ge kumaha budak teh bae. Tapi sanggeus simkuring kolot, sifat-sifat budak teh leungit. Anu katenjo ku urang ayeuna, nyaeta ukur kalangkangna anu samar, di jero eunteung. Engke mah baris breh wujudna pisan. Hal-hal anu simkuring nyaho, ayeuna mah kakara saeutik, kakara taram-taram. Engke mah baris nyaho nya-nya, sakumaha Allah maha uninga ka diri simkuring. Kukituna, dina hirup urang, sifat-sifat hade teh ngan kari tilu rupa, nyaeta iman, pangharepan, jeung kanyaah. Ari anu pang utama nama kanyaah. Hiji Korinta pasal 14. Kusabab eta kanyaah teh kudu jadi udagan utama, tapi anugerah-anugerah rohani ge udag. Pang-pang nama sih kurnia pikeun-pikeun nubuat. Sing saha anu ngomong ku basa ajaib, ngomongna teh ka Allah, lain ka jelema. Da jelema mah moal aya nu ngartieun. Anu diomongkeunana ge hal-hal anu masih keneh rahasia, meunang kerteg tiruh. Beda jeung anu nepikeun nubuatan. Ieu mah ditujukeun ka jelema, guna ngawangun iman, negerkeun hate, jeung mere panglipur. Anu ngomong ku basa ajaib, mangpaatna kan karasa ku sorangan. Ari anu nepikeun nubuatan mah, guna ngawangun hirupna jamaah. Simkuring atoh, upama aranjeun bisa basa ajaib, tapi leuwih atoh deui upama aranjeun bisa nepikeun nubuatan. Ieu leuwih penting tibatan ngomong ku basa ajaib. Kajaba upama aya anu nafsirkeunana sangkan karasa gunana ku jamaah. Cik, lamun simkuring ngomong ku basa ajaib, tegesna lain nerangkeun wahyu ti Allah, lain medar anu perlu dipikanyaho sarta lain ngawuruk. Na aya faedahna ka aranjeun? Tangtu moal beda ti barang nutu nyawaan, suling atawa kacapi upamana. Najan ditabeh oge ari sorana ngan sarupa mah, na bisa dibedakeun? Yen eta teh suling atawa kacapi? Atawa upama tarompet panyeluk jurit tepuguh sorana, saha nurek ngarti yen eta ngajak indit jurit? Kitu kene halna anu nyarita ku basa ajaib. Lantaran basana teu puguh unina, saha nurek ngarti. Teu beda ti ngomong ka angin. Basa-basa di dunya teh kacida lobana, duka sabaraha lobana. Tapi kabeh unina aya hartina. Tapi upama simkuring teu ngarti, kunu boga eta basa, tangtu disebut urang asing. Kitu keneh sabalikna. Kukituna, aranjeun anu sakitu nyongsrongna kana anugerah-anugerah tiruh, lebih utama upama eta anugerah-anugerah teh ku aranjeun dipake keur pangwangunan jamaah. Kusabab eta, sing saha anu sok ngomong ku basa ajaib, kudu nededa ka Allah, sing nepi ka bisa jeung nerangkeun hartina. Sabab lamun simkuring ngadoa ku basa roh,
anu ngadoakna teh ngan roh simkuring sorangan. Pikiran simkuring mah temilu. Kudu kumaha atuh? Kuduna simkuring ngadoa atawa mumuji kanu maha suci teh. Jeng roh ongkoh, jeng pikiran ongkoh. Sabab, lamun urang muji syukurna teh ku roh, saha nu rek milu nyebut amin. Da puguh anu ngadarengekeunana teh teu ngalartieun. Najan ucap-ucapna kacida aralus nage, sama sakali eueuh gunana keur nu sejen mah. Hatur sembah nuhun ka Pangeran. Simkuring leuwih bisa kana basa ajaib tibatan aranjeun. Da ari pikeun jamaah mah, mending ukur 5 kecap, tapi mata kaharti. Tibatan ribuan kecap dina basa anu tepi kahartieun. Dulur-dulur, pikiran teh ulah kawas budak. Kudu kawas budak soteh, kana soal kajahatan. Ari pikiran mah kudu sawawa. Dina kitab suci Toret ka unggal, kami rek ngandika ka ieu bangsa, lain ku jalma-jalma anu asing basana wungkul, tapi make bibir urang asing oge. Sanajan kitu, ieu bangsa teh moal nurut, kitu pangandika Pangeran. Tina hal ieu tetela, yen basa ajaib teh tanda, lain pikeun anu palercaya, tapi pikeun anu teu palercaya. Sabalikna, anu gerah nepikeun nubuatan mah, tanda pikeun anu palercaya, lain pikeun anu teu percaya. Pek wang-wang, upama jamaah keur kumpulan, masing-masing ngaromong ku basa anu teu puguh unina tea, heug datang jalma-jalma awam, atawa nu can palercaya, atuh aranjeun teh disebut ngacambling. Sabalikna, lamun aranjeun masing-masing nepikeun buatan mah, jalma awam atawa nu can percaya teh bisa katarik sarta picatur aranjeun baris dilenyepan. Bisa jadi, akhirna manehna ngabudalkeun eusi hate sarta sembah sujud ka Allah bari bijil ucapna, leres, aranjeun teh disarengan ku Allah. Kudu kumaha atuh alusna kumpulan teh, dulur-dulur? Kudu kieu ari kumpulan teu nanaon mun aya nu sadia jabur, piwuruk, wahyu, basa ajaib, atawa tafsirna. Tapi kabeh kudu ditujukeun pikeun pangwangunan jamaah. Anu ngomong ku basa ajaib kudu diwates. Ulah leuwih ti duaan atawa tiluan pilih genti. Jeung kudu aya juru tafsirna. Lamun teu aya juru tafsirna, leuwih hade sinarepeh. Sina ngomong jeung dirina atawa jeung Gusti Allah. Anu nepikeun nubuatan cukup kudua atawa tilu urang bae. Anu sejen mah hade ngararegepkeun. Sajroning kitu, upama tinu hadir ngadadak aya anu cengkat lantaran katurunan wahyu anu keur nyarita kudu eureun. Sabab masing-masing kudu aya giliranana pilih genti medar ilhamna. Supaya bisa silih asah silih asuh. Anu nepikeun nubuatan kudu daek ngawatesan maneh. Sabab Allah teh lain Pangeran pikeun ka teu beresan, tapi pikeun ka tartiban. Kaum wanita dina kumpulan kudu repeh, teu wenang milu nyarita. Kitu katang tuanana dina kumpulan mah. Di jamaah mana bae oge. Kaum wanita mah kudu tarungkul bae. Kitu ceuk kitab suci Toret oge. Mun aya tanyakeuneun mah, engke bae di imah tanyakeun ka salaki. Teu pantes kaum wanita mah nyarita dina kumpulan teh. Papadaning kitu, aranjeun ulah boga sangka yen pangandika Allah teh ti aranjeun mencarna atawa ngan ka aranjeun bae datangna. Nu nyangka dirina ka ilhaman pangandika Allah atawa ngarasa meunang anugerah rohani kudu sadar. Yen ieu anu dituliskeun ku simkuring di dieu teh estu parentah ti Gusti. Anu teu daek malire kana ieu hal ku aranjeun oge ulah dipalire. Jadi, dulur-dulur, anu kudu nya-nya dijieun ka hayang teh nyaeta hayang bisa nepikeun nubuatan, tapi anu ngomong ku basa ajaib oge ulah digereuh-gereuh ngan kudu diingetkeun yen sagala rupa oge kudu pantes sarta kudu tartib. Hiji Korinta, pasal 15.
Dulur-dulur, simkuring ke aranjen arek ngingetan deui hal Injil. Anu bareto diwawarkeun ku simkuring, jeung anu ku aranjen geus ditarima. Tur anu dipercayana nya-nya. Upama ku aranjen dicekel kalawan satuhu, sakumaha anu diwurukeun ku simkuring? Tangtu aranjen salamet. Kajaba ari teu palercaya mah. Pohara pentingna eta anu diwawarkeun ka aranjen teh, tur simkuring mah geus kacida percayana teh. Nya eta hal Almasih tea. Almasih teh geus pupus ku karana dosa urang, sakumaha cek unggeling kitab suci. Anjeuna dikurebkeun sarta geus digugahkeun deui sanggeus tilu poe dikurebkeun tea. Cocok jeung nu kaunggal dina kitab suci. Anjeuna ge geus nembongan ka kepas sarta ka murid-murid anu 12 urang. Terus sakaligus nembongan ka dulur-dulur anu lobana 500 urang leuwih. Anu nepi ka kiwari sawarehna mah geus maraot tapi lolobana mah harirup keneh. Geus kitu nembongan ka Yakobus. Terus nembongan deui ka rasul-rasul anu 12 urang tea. Simkuring oge ditembongan, pang panderina. Najan simkuring teh, jeg jelema benang kaluron. Rumasa pisan simkuring mah, jadi rasul oge pang laibna. Simkuring mah, tepantes-pantes acan jadi rasul, lantaran tadina tukang nganiaya jamaah Allah. Jadi rasul soteh, nganku bawaning sih piwelas Allah bae. Eta sih piwelasna, ku simkuring hente dilalaworakeun. Nya eta ku jalan dipake digawe jeung babakti leuwih soson-soson tibatan rasul-rasul sejen. Saenyana anu soson-soson teh lain simkuringna, tapi nya sih piwelasna keneh bae. Anu teu kendat-kendat nuyun ka simkuring. Jadi, boh rasul-rasul sejen, boh simkuring ngawawarkeun teh hal Almasih geus digugahkeun anu jadi dasar kapercayaan aranjeun. Tapi kunaon? Sakitu geus ditetelakeun yen Almasih teh geus digugahkeun tina pupusna tapi diaranjeun bet aya anu uar-uar magar anu maraot mah maot bae moal dihudangkeun deui ari anu maraot moal dihudangkeun deui mah Almasih oge tangtu moal digugahkeun upama Almasih henteu digugahkeun deui atuh pangwawaran rasul-rasul teh percuma, iman aranjeun oge percuma. Upama kitu atuh pohara kaliruna rasul-rasul nerangkeunana tina hal Gusti Allah teh ku rasul-rasul diwawarkeun yen mantena ngagugahkeun Almasih padahal henteu kitu. Lamun nya anu maraot moal dihudangkeun deui mah. Sabab lamun anu maraot moal dihudangkeun deui, Almasih oge tangtu moal digugahkeun. Lamun Almasih teu digugahkeun, iman kapercayaan aranjeun taya gunana sarta aranjeun ge tetep aya dina genggeman dosa. Lamun nya kitu, atuh anu aranut ka Almasih teh ana maraot, maraot salalenggengna. Upama urang gumantung ka Almasih, tapi ngan sawates lilana hirup urang, atuh urang teh makhluk anu pangcilaka-cilakana. Tapi, saestuna Almasih teh geus digugahkeun. Tur, nya ieu pisan anu mastikeun, yen sakabeh anu maraot teh baris dihudangkeun deui. Sakumaha halna manusa anu saurang, Nabi Adam tea, geus ngalantarankeun saalam dunya ka genggem kupati. Manusa anu saurang deui oge Almasih tea geus ngalantarankeun sakabeh anu maraot baris dihudangkeun deui. Sakumaha halna kabeh manusa kudu maot ku karana Nabi Adam, sakabeh manusa oge baris dihirupkeun deui ku karana Almasih, tapi kudu nurutkeun giliranana. Almasih pangheulana nu jadi marganing lantaranana geus kitu giliran anu aranut ka anjeuna. Waktuna nyaeta dina wanci anjeuna sumping deui. Geus kitu, kakara datang poe panungtungan sarta anjeuna harita baris masrahkeun karajaan ka Allah anu jumeneng Rama. Pamasrahanana teh nyaeta sanggeus anjeuna ngelehkeun sagala pamarentahan, sagala kawasa, jeung sagala kakuatan. Sabab Almasih kudu nyepeng pamarentahan jumeneng raja. Nepi ka kabeh musuhna
ku Allah ditendeun di handapeun dampal sampean Almasih. Musuh panganggesan anu baris dibinasa nyaeta ajal pati. Sabab sakumaha ceuk kitab suci, saniskara ku Allah ditaklukeun kana dampal sampean Almasih. Tina ieu, tetela Allah mah henteu kalebet kana saniskara tea. Da malah mantena anu naklukeun saniskara teh, nyaeta sina tarakluk ka putrana. Malah, sanggeus nampi saniskara nu taraluk, putrana oge nalukeun anjeun ka Allah. Anu nalukeun saniskara ka anjeuna. Kukituna, ngan Allah nyalira anu murba wisesa. Lamun anu maraot moal diharudangkeun deui, naon untungna keur jalma-jalma anu dibaraptis pikeun anu geus maraot teh? Keur naon dibaraptis ari nya mah anu maraot moal diharudangkeun deui? Kitu deui sim kuring rasul-rasul, pikeun naon unggal waktu nyang hareupan bahaya. Mangkaning sim kuring mah dulur-dulur sasat paeh bae unggal-unggal poe oge. Nyarita kieu soteh, dumeh ka aranjeun mah geus teu asa jeung jiga, jeung papadasa iman. Ari kudu pae salalanggeungna mah, naon untungna? Sim kuring di Efesus ceuk cohagna nepi ka tarung jeung sato-sato galak. Mun nya anu maraot moal dihudangkeun deui, atuh mending oge. Hayu urang curak-curak balak kecerakan, da biheung teuing isukan ge urang paraeh. Sakumaha ceuk ayat kitab. Kahade dulur-dulur, pergaulan anu goreng matak ngaruksak nu hade. Gunakeun akal sehat, jeung enggeus ulah daroraka bae. Da nya di aranjeun teh aya nu teu nyaho ka Allah. Cik sing arera atuh. Meureun aya nu hayang nanyakeun. Kumaha petana dihirupkeun deui teh? Engkena rek make badan anu kumaha? Bodo eta pertanyaan teh. Binih ge dipelak teh pae heula supaya hirup deui. Aranjeun ari pepelakan teh lain melak nunggeus jadi tangkal. Nu dipelak teh siki tanpa cangkang, boh gandum atawa naon bae. Eta siki pitangkaleun ku Allah disina jadi hiji tangkal anu nurutkeun sifatna. Anu tina sifat daging oge, boga sifat masing-masing. Manusa beda deui, sato beda deui, manuk beda deui, lauk beda deui. Aya wujud-wujud di langit, aya wujud-wujud di bumi. Wujud-wujud di langit kaendahanana beda jeung wujud-wujud nu di bumi. Kaalusan panon poe beda ti bulan, kaalusan bentang-bentang beda deui. Kaalusan cahaya nage masing-masing bentang teh beda-beda. Hudangna anu maraot oge kitu pijadieunana. Nya lir binih dikubur di jero taneuh dina kaayaan paeh, dihudangkeun deui dina kaayaan hirup langgeng. Keur dikubur laib taya pangajina. Ana dihudangkeun jadi mulia jeung kawasa. Keur dikubur jasad jasmani, ana geus dihudangkeun ngajadi makhluk roh. Mun anu jasmani aya jasadna, anu rohani oge aya jasadna. Eta sababna ceuk kitab suci. Manusa kahiji nyaeta Adam ngajadi makhluk anu hirup. Sabalikna, Adam wekasan mah ruh anu ngahirupkeun. Tengetkeun, tetela anu gumelar ti heula teh lain anu sifat rohani tapi anu sifat jasmani. Sabab anu sifat rohani mah datangna pandeuri. Manusa kahiji asal tina taneuh dijieun tina lebu. Ari manusa kadua mah terah ti sawarga. Kabeh manusa anu jasmani sarua sifatna jeung manusa anu asal tina lebu taneuh. Ari manusa-manusa sifat sawarga sarua jeung sifat anjeuna anu ti sawarga. Urang dijurukeun teh sakumaha makhluk anu asal tina lebu taneuh, ari engke mah urang teh bari sakumaha anu asal ti sawarga. Dulur-dulur, anu dimaksud ku sim kuring teh nyaeta sifat daging jeung getih mah moal kabawa ka jero kerajaan Allah. Anu teu langgeng mah moal kabawa ka alam nu langgeng. Sim kuring rek muka rasiah, urang teh moal kabeh maot dina wanci sangkakala ditiup panganggesan. Di jero sakedet netra, eta sangkakala teh memang bakal ditiup sarta harita keneh, nu paraeh bakal dihirupkeun deui pikeun dibebaskeun salalanggeungna tina ajal pati. Urang baris dirobah. Anu tadina kagenggem ku ajal pati, diuculkeun tina ajal pati. Anu tadina kena kupaeh, dirobah jadi teu kena kupaeh.
di mana anu kagenggem ku ajal pati geus ucul ti ajal pati, di mana anu kena ku paeh geus teu kena ku paeh. Harita laksana unggeling kitab suci anu kieu. Ajal pati geus dilegleg ku kaunggulan. He ajal pati, mana kakawasaan maneh? Mana panyeureud maneh? Panyeureud ajal pati teh nyaeta dosa. Dosa tambah kuat ku ayana hukum Toret. Tapi hatur sembah nuhun ka Gusti Allah, ku jalan Gusti jungjunan urang Isa Almasih. Mantena geus maparin kaunggulan ka urang. Ku sabab eta, sing pengkuh ulah galideur, sing temen tinemenan ngalampahkeun tugas ti Gusti teh. Sing yakin kalayan panang tayungan anjeuna, sagala pagawean aranjeun moal mubadir. Hiji Korinta pasal 16. Hal ngumpulkeun duit teh pake cara nuku simkuring diusulkeun ka jamaah di Galata. Unggal minggu dina poe nu kahiji saban anggota sinanyeng celengan di imahna. Sakadugana bae, saimbang jeung pangalana. Maksudna supaya ari simkuring datang duit geus sadia. Jadi ulah nepi ka ngadadak neangan heula. Pilih sawatara urang. Upama simkuring geus datang, urang utus ka Yerusalem bahanan surat pikeun nyerenkeun duit sumbangan. Jelemana kudu anu kira-kira bisa diandalkeun. Dina perluna, simkuring sorangan baris milu. Pidatangeun simkuring ka aranjeun teh, engke, tos ti Makedoni. Sabab kadinyana teh, nya ka tempat aranjeun, simkuring rek make jalan ti Makedoni. Ngendek di aranjeun hayang rada lila. Kawasna salila usum tiris. Kakara simkuring neruskeun deui perjalanan. Muga-muga bae aranjeun bisa ngabantu. Ayeuna-ayeuna mah simkuring moal waka kadinya, sabab asa taya gunana aringan sakeudeung mah. Dahayang seubeuh sosonoan teh manawi Allah marengkeun. Nepi ka hari raya Pentakosta mah simkuring rek ngendek di Efesus bae heula. Loba kasempetan di ieu tempat teh nyaeta pikeun ngalaksanakeun anu parenting. Najan teu kurang-kurang nu ngahalang-halang mah. Pangakukeun Timotius sing hade supaya hatena bisa jongjon. Sarua jeung simkuring manehna oge keur ngalakonan padamelan Gusti. Mi hape ulah dilalaworakeun. Balikna deui ka dieu sing senang hatena. Ayeuna ku simkuring kitu deui ku dulur-dulur sejena keur diarep-arep pisan. Apolos mah candaikeun manggihan aranjeun. Najan satengah dipaksa ge ku simkuring. Kawasna can diparengkeun ku Allah. Tapi engke ge ari geus salse mah tangtu datang. Omat, aranjeun sing waspada, sing pengkuhnya iman, ulah gempuran kawas lain lalaki. Ngalampahkeun naon bae, aranjeun teh ulah tinggal tirasa kanyaah. Aranjeun tangtu aringat keneh ka Stefanus sakula warga. Nyaeta urang Ahaya anu pangheulana nampi Isa Almasih jeung terus ngabaktikeun diri ka jamaah tea. Aku ku aranjeun sakumaha layakna kasasama abdi Almasih bae. Kitu deui kanulian liana anu geus marilu soson-soson digarawe. Simkuring kacida atohna lantaran Stefanus, Fortunatus jeung Akaikus daratang ka aranjeun. Asa kawakilan sabot simkuring can datang. Aranjeuna sasat jadi banyu pangkurip, boh keur simkuring, boh keur aranjeun. Jelema-jelema saperti aranjeuna pantes lamun dihargaan. Aya salam ti jamaah-jamaah di Asia Leutik, ti Aquila, ti Priscilla, jeung ti anggota-anggota jamaah anu sok karumpulan di imahna. Oge dulur-dulur saiman liana. Kabeh ngaririm salam. Pangnepikeun salam simkuring ka sarerea, tawis ka eling tilam kanyaah. Tulisan anu unina salam ti simkuring Paulus benang ngotretkeun simkuring sorangan. Sing tetep iman ka Gusti jungjunan urang, malar aranjeun ulah menang bebenduna. Nun Gusti sumangga geura sumping. Mugia sih kurnia katut asihing Isa Gusti jungjunan urang nyerengan ka aranjeun. Sakieu surat simkuring anunya ka aranjeun ku karana Isa Almasih.